Duhu wa rasuluh fokus kan ayo fokus. Bismillah menjadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa menjadi sarining kolbu tara THP malati api diwuwuh ku alhamdulillah menjadi pamorotan nabi euy pajajat dina angin nyapukeun pamorotan lupa soleng terang nyingkahkeun rasa calukat menculat malakat istren pangastren rumpat sareng rumpat iri dengki nu kumaki dina api sanebar dipiri kedua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calinci luncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejah husuk nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia dibantuan ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikat cinta. Untuk syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu Maha ngatur dihandap miwah di luhur mikanyaah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer kajunjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladen figura-figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngegurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabi'ah nu keukeuh pageuh nyakal sunnah ka para kulawargana nu ancek pancek istiqomah imana teu ungut ku kalinduan teu gendag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan. Para asatid asatidah kori koriah mubalik mubaligo hormatin simkuring guruaneun pikeun simkuring ais pangampih tikawit Bapak Kades Bapak Kadus RW RT BPD LB tur LPMD Bapak Babin Mas, Bapak Babinsa anu sami kusim kuring dipihormat. Ibu mewah Bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu gering ini ka dokter. Maka jawabanana hayang sehat. Lamun tukang dagang hayang untung. Mun tukang tani hayang hasil. Hari ibu pengawasan hayang naon porotan ya porotan porotan ada geno biasa di dia ibu hayang ilmu na ieu eueuh pino guys pino ka porotan lamun bener hayang ilmu eta namun teh jeung kudu tinggal apa dia ieu mah jelasna mah hayang panggih nyaho urang tapi moga-moga berkahna nyapangih nyamenang ilmu ngan geratanyakeun ka ustaz nu deukeut naon fungsina ilmu maka jawabanana al ilmu nur ari ilmu teh cahaya menang ilmu babari ngan neangan cahaya tina ilmu teh eta nu hese jijing rada hese menang ilmu mah enteng ngan jadi cahaya keur awak urang cantang tuh da ibu teh kabeh oge nu hadir di tempat baroga ilmu tahajud geuning unggal penting hees wae berarti ilmu boga oncor eueuh ibu teh nyaraho ilmu infak jeung sedekah tapi naha fakir miskin diantep wae kumet dikukut wae berarti ilmu boga oncor eueuh ibu teh apal kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik jang motrot wae berarti ilmu boga oncor eueuh ibu ge apal jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea tapi naha sakapeung mah jelema nu boga ilmu ge sok pasea wae saha eta ustad jeung ajengan padahal baroga ilmu tapi naha burger wae berarti ilmu boga oncor nu eueuh matak lamun luhur ilmu kuring teu wakang nganggap ka jelema nu luhur ilmu bisa jadi jelema luhur ilmu tapi dituntut ku Allah dina gawe sanggeus boga ilmu saha atuh jalma nu bakal menang ilmu jeung cahayana iwal ti jelema anu geus cicing dina dirina wadah anu alus naon wadahna hate
keur mah hirup bodoh kata mah saban geureuh ka batur. Catat ku ibu, hirup bodoh eueuh kanyaho tapi saban geureuh ka batur. Maka ilmu moal nyampeurkeun ka jelema nu kotor hate. Keur bodoh wae loba nyeri hate batur, komo pinter moal teu ngaleyak batur. Bener, artina kuncina adalah hate. Ibu hayang beunghar da babari siapkeun wadah. Keur mah hirup sangsara tapi tudang tuding wae ka batur. Batur beunghar disebut nyegi. Batur beunghar beh moal teu nuyu. Sakedeung deui payayat dek umroh keur jelema nu curigaan mah di mana nya duitna atuh kumaha payayat we. Keur mah hirup sangsara kitu peta komo beunghar moal teu adigung ku hartana. Boga kongkorong edeng-edeng ieu teh 40 gram bisa laki pamere ultah. Kumaha ceuk tetangga saha nu nanya. Make pingol ti dieu nepi ka dieu dijeplak gigi brig lamun deuk pengajian hayu urang pangaosan. Rujit anjir. Eta teh ujian lamun harta dipake alat kasombongan samarukna harta teh bakal milu padahal harta mah diteundeun jeung dituna. Boro-boro imah pageuh baju weuteuh dahar seubeuh. Awak ibu, gelang ibu, kongkorong ibu maot dirangsadan ku ahli waris. Ngeugeuli kincing kosong molompong. Bener. Bari tungtung hirup mah sarua, nu sangsara jeung nu miskin teh sarua, naon bedana? Nu beunghar, gedong sigrong mobil mewah, gedong sigrong balik mah kan nyereng kedong. Sawah lega dikubur mana sawah batur. Mobil mewah anger diantarkeun mah ku pasaran. Baju aralus warna jeung warni tetep diboyahan mah warna bodas. Suka nu beunghar pesan boeh kudu warna ungu. Artina sarua. Salah saya. Dalah eta harta anu aya bekeh deuna pamajikan aya lamun salaki maot milu da eueuh. Konten dia cenah ya. Sugan aya kitu di dieu kasus lamun salaki maot jebleh luhur kuburan. Bapak abdi teh keueung bade ngiring we jeung bapak bari paceak dengek lamun urang tuang murogkeun di ditu aya bokuna juga milu pokoe itu. Saya di tengah ya. Insyaallah Pak ngawadulung tuh naik deui roroesan. Bari nyabok pan ka urang belebung sama ustaz. Bisa di ditu lah. Jika lain deuk melo. Ulah tersebutnya ahli. Tumuan geus natus. Aduh, dibeureungan deui. Pergaulan geus di jalan deui. Momotoran geus daek deui. Nah, cing teh eta anu rek melo ka akhirat teh lebih kitu. Malahan janda anu ditinggal mati hampura. Begerna ge jiga angkot eueuh penumpang. Dia sok. Cenah baheula rek milu ka salaki berarti waduh. Dunya teh dibawa pamajikan kitu mawa komo anak ukur bisa lalaji. Patak nu sombong teu kudu make jeung adigung ku harta. Naon sababna eueuh nu milu? Bener? Hirup sakadar disebut pinter, kudu bodoh, disebut beunghar, kudu miskin, disebut pejabat ge ku rakyat. Naon rek disombongkeun? Disebut pinter karena aya nu bodoh, maka jelema pinter kudu syukur ka Allah jeung ka nu bodoh. Ka Allah ku cara kamanfaatkeun pinterna, prosesna oncoran jelema bodoh, tapi nah kanyataan geus pinter ngadon ngaledek nu bodoh. Deuk ngaledek mah teu kudu pinter jadi jelema belegu ge bisa. Jelema beunghar tugasna loba duitna kudu loba jelema anu kabantuan ku duitna. Bro di juru, bro di panto, alayah di tengah imah, lubak libuk kuda hareun. Keur naon loba dahareun, lamun loba tatangga nu teu milu ngadahan. Maka jelema beunghar teh boga tugas. Naon tugasna? Nulung nu butuh nalang nu susah. Gerak tempo keleng beuteung si miskin pangmerekeun. Gerak tempo budak yatim hayang sakola pambiayaankeun. Tah kakara di akhirat ditanya, di mana harta dipake naon? Yatim miskin bakal jadi saksi. Ya Allah, abdi saksi na cek si yatim. Hartana dipake melaan abdi. Ya Allah, abdi saksina cek si miskin. Hartana dipake nulungan abdi. Bebas Pak jelema nu boga harta lamun dipake nulungan kana hirup ka sasama. Weh. Ayeuna disebut pejabat, usaha ku rakyat. Bener Ibu? Disebut pejabat teh ku rakyat. Juk dek nyalon kades, dek nyalon kuwu, dek nyalon bupati, dek nyalon gubernur. Juk hakna ngan eureun rakyat tong nyoblos jadi moal.
mata kedaulatan jadi tangan rakyat, mata kanu baroga jabatan teh ulah ngajadog wae na kursi turun ka rakyat. Lain naik pejabat barang hadir restoran ai rakyat mikiran bias ngebul jangan kana sirah ya bener kan hirup ukur disebut nalika jelema loba duit maka dituntut kudu ibadah ku loba duit. Nalika jelema loba waktu maka dituntut ibadah ku loba waktuna. Jelema miskin wajar salat subuh 4:30, salat lohor jam 12, nah eueuh gawe. Coba jelema nu ti hotak usaha bang ka ditu bang ka dieu rada meujeuh lamun salat rada akhir waktu. Tapi Bandungan amalna si itu sholat tepat waktu, si ieu sholat akhir waktu. Tapi masjid runtuh nu ngabangun lain si itu nu tepat waktu, tapi tah nu akhir waktu lantaran leangan duit keur melaan eta masjid. Weh. Mata kula sok gagah ngomong neraka. Sia temannya sholat teh akhir waktu aya di sawah we hubud dunia. Maneh aya geus boga hate kitu patut. Jalma nu loba waktu maka ibadah lagi tepat waktu, tapi jelema nu sibuk waktu maka ibadah lagi hampura saparang parat. Ya bener. Tah ieu nu haladir ka dieu eta nu teu baru gawe. Dan ukur di pabrik mobil bisa datang. Tapi hampura lamun palebah udunan bisa jadi si itu nu mere panggedena. Nah apaan gawe? Nah ieu lamun dipenta udunan luhurna 10 handapna 5.000 jiga nama. Mata jelema mah teu sampurna. Masing-masing orang boga kapasitas masing-masing dengan cara masing-masing. Paku dakwahna kunyian perdes, peraturan desa kumaha carana mensejahterakan rakyat. Eta mah bagianna MUI jeung ustad tugasna lain ngomongkeun pamarentah. Naon atuh tugasna mantuan pamarentah ku cara ngadoakeun abringkeun jelema daek ka masjid, abringkeun jelema cenah ngaji, abringkeun jelema cenah wawuh kana Quran. Tugas ustad babin mas jeung babinsa tugasna ngamankeun bisi aya musuh ti jero jeung ti luar kabehana lain nur dakwah. Kabeh jadi pendakwah nana gerhana biheung payung. Tuker atau tugas Pak Kades jadi penceramah, abdi jadi kades, insya Allah dua lagi hancur. Mata pengaran hirup sok silih ajenan di tata cara sanajan beda. Inilah yang disebut konsep hati. Bari hati anu alus mah pahampura. Amal leutik ku Allah bisa ditampa lantaran hatena alus. Sok catat ku ibu. Baca Quran alus, hatena alus, maka bakal lahir akhlak nu alus. Baca Quran alus, hatena kotor, maka bakal lahir asa aing pang Quran. Pangaosan alus, hatena alus, bubar pengajian bakal neurak dina ladang pangaosanana. Goreng kasalaki balik ti dieu ingat karena dosa geus nyarekan tadi subuh. Ban langsung aya. Salah kena teh kunaon ayo maneh balik pengajian jadi lebay. Rucin. Aya perubahan sifat hirup. Sabab konsina adalah hate nu alus, pengajian alus, hate alus, maka bubar pengajian katoong akhlakna ge jadi alus. Tahajud alus, hatena alus, bubar tahajud bakal katempo tawadu hirup. Tahajud alus, hate kotor, bubar tahajud, ngelak cangkeng asa aing bang tahajudna, batur nutara dianggapin narakaeun kabeh. Kunaon sih eta jiga nu goblok wae neraka. Bener. Batak hirup konsepna adalah hati. Lamun hate geus kata pelan ku sifat sirik, bidik, jahil, kalia, istren, parastren, dudupak, rurupak. Nah, eta nu bakal nutupan mata batin. Saalus-alus ka batur maka rujit nempo kaalusan batur sabab hate geus kacocokan ku panas ka batur. Oh iya demi Allah ceramah ngartieun beda umut-umutan kamu. Nalika hate geus cicing jeung sirik jeung bidik jahil kalia istren parastren panasan teu kaupan cebukan ta eta nu matak nutup mata batin. Panon ieu bisa molotot tapi panon batin moal bisa muka. Saalus-alus na batur disingareupan ku jelema nu sirik
hampura beuki alus batur beuki hayang nyiduh kana beungeutna. Oh well. Daun murag teu bisa munian dunya. Daun murag teu bisa munian dunya, tapi lamun daun apal kana panon maka dunya moal katepok. Lamun hate bersih teu kacocokan ku panasan, ku sirik, ku pidik, ku kangewa, ku kageuleuh. Hampura lamun hate geus bersih bisa lalajo ka alusan batur. Lamun hate kotor moal bisa narima kana kaalusan batur. Mata nu nyiksa awak ibu, nu nyiksa awak bapak, nu nyiksa awak kuring, hampura lain Allah tapi tah kaayaan hate sorangan. Batur nyeun gedong panas tiris. Batur jadi kades ratut angen. Batur meuli motor olap. Batur meuli mobil muntaber. Batur nyeun pila darah tinggi. Pilana 2 stroke. Bengo ongko. Sagedeung deui pages kitu sagedeung deui. Batur meuli mobil 2 pae. Anu nyiksa awak sorangan tong nuding Allah, tong nuding takdir. Tah sabenerna kakotoran hate sorangan. Mata kolot baheula palanyang umurna. Padahal nu didahar ku kolot baheula teu kurep eujeun kesehatan. Kolot baheula nu dituangna tutut. Nu didahar leuncak. Nu didahar takoka. Dina gawir aya jonge, jotang, babadotan, pucuk sintrong digares we. Tapi tempo kolot baheula jag-jag sehat palanyang umurna padahal cek kedokteran cek kadaharanana ge baheula mah eueuh aya dina kedokteran. Tapi nah sehat ternyata sehat karena hatena nu sehat. Ayeuna kadaharan 4 sehat 5 sempurna geuning darah tinggi bener. Bandungan hirup si miskin teu pernah boga penyakit malaria. Nah kasih miskin mah atuh reungit teu ngegel si eta keur udud bakona bau paeh reungitna. Karena mobil teu hayang da teu boga bensin, karena motor teu sudi da teu boga ongkos. Nu miskin leumpang we matak panyakitna paling-paling roromeheun. Teu hayang uclak-eclok kunyam injeum. Nah nu miskin teu boga tanon jeung lamun minjeum ge hampura kanu eueuh tanon mah jarang dibere. Bener? Paingan jag-jag, paingan sehat, sabab sumberna adalah hate nu sehat. Sagala nyampak, sagala aya, gedong boga, sawah aya, mobil boga. Hampura ngarenengna jeung jelema nu leuwih. Urang mobil teh misalkan mobil carry bueu, ngareneng jeung jelema nu boga Avanza, maka nu carry hayang naik kana Avanza. Boga imah hiji ngareneng jeung jelema nu boga imah 2 maka nu hiji teu bersyukur sabab ngareneng batur geus 2 deuk di mana dinikmati hirup duniawi lamun kitu. Heuh we. Sedih kurang teh rada aneh ya teh. Lamun ustad di gamis di udang di sorban abdi yakin mustami teh langsung kieu. Kudu jeung sumping alfot karo. Nah ada ka urang mah karek nolong tina mobil. Well. Cerita lain assalamualaikum nah itu negerana celana biasa baju biasa ngomong biasa. Nah anak kudu kumaha lamun pengajian karena baju yeuh catet tiung boleh seragam baju pek seragam pertanyaan nah seragam jeung hatena eta lebok ka dinya. Tiung seragam baju seragam ari hate sarua sararea ge Quran dibaca hadis diaji Nabi Muhammad kiblat Ka'bah salat 17 tapi nah parasea hate nu teu saragam lur oh bener bodoh batak cek kuring oge nu kudu dibersihan mah hate lain saragam baju saragam tiung saragam ari hate teh saragam anger mah mungkin tiung batur saya tamanya anyar moli tapi geus beleak atuh paduli we. Hate Quran sarua 30 juz 114 surat sarua hadis sarua Nabi Muhammad kiblatna adalah Ka'bah salatna 17 tahajudna sarua naon nu beda hiji eusi hatena
matak nu kudu disaragamkeun teh hate karek kalusan banget pababari teuing kulit hidung aya bodas meuli we skincare 2 minggu bersih kan ge bangawih na punuh angrenge geblus kana rumah tangga skincare kabeli dengan sangu henteu atuh banget bodas awak begu TBC bae kayaknya nepi ka kitu-kitu namelaan dangdan halis geus alus kerok ganti ku patlot balik pengajian ngadat ngamuk jeung salaki naha leungit hiji bulu panon geus hade sambung kudu panjang panganten alus tira 2 poe coba ibu mau motor bulu halis panjangan motor geber gitu jebrot tabrakan ngok dina walungan mani wafir eta melaan dangdan buat nyilakakeun diri keheula tuh dah mata nu kudu disaragamkeun teh bener iya pengajian jujur ladang saragamna hate aya we duaan anu teu saragam teu mungkin nana gerhana bisa datang nah aya nu tidak sepakat bener coba ya teh ladang dari keseragaman Indonesia maju ladang daripada keseragaman matak zaman baheula muharaman tara pangaosan tapi nyaragamkeun hate babareng kunaon ada makajing kunaon ku hajat buruan baheula sok ayakeun hajat buruan setiap datang bulan Muharram di jerona hiji aya sasajen 2 aya dugan 3 congcotan ku gula beureum kaopat aya parawanten karyung tumpeng congcotan ku no geus eueuh hayu nya nyieun kadaharan diwarna-warni di beureum-beureum kegetuk pulas ku beureum roti pulas ku beureum pan ayeuna Muharraman ukur bibir nu beureum bongkar naon maknana kolot baheula dina bulan Muharram sok hayakeun hajat buruan ngariung mungkulung hiji aya sasajen teh artina naon Islam bakal maju lamun sasajen geus saajen teh saling hargaan saling hormat saling memahami sanajan dina perbedaan hargaan bedana batur da jelema nu sampurna pasti aya kurangna sasajen gening simbolna kembang disebut parawanten ai parawan teh murni asli tidak pernah tersentuh lain nu ieu ieu mah geus lain atuh monya parawan kieu monya aya parawan datang urang buat jigo nafsu tah aya gabruk parawan mah anda lembing atuh ieu mah nepi ka urang kaliwat teh kieu buat jigo hauk parawanten ai parawan teh murni asli Islam bisa maju negara bisa berkembang lamun parawanten ngamurnikeun deui kana katauhidan la ilaha illallah jerona la ilaha illallah teu aya di pangeran angin Allah teu aya nu nakdirkeun angin Allah teu aya nu minterkeun angin Allah teu aya nu ngabisakeun angin Allah teu aya nu ngajadikeun angin Allah teu aya anu sagala-gala angin Allah mata la ilaha illallah jelema eueuh sombong pakuwu jadi ku Allah dijadikeun prosesna rakyat nu jomblo aya nu pinter hakikatna Allah nu minterkeun pinter dipinterkeun daek didaekeun bisa dibisakeun alus jadi teu ari urang goblok naon Allah batok ieu pengajian kade ulah samaneh daek di mana ngabri pangaosan eta asa teu kudu kikituan eta bibir berarti geus boga rasa maneh daek geus tahajud heuh aya hayang ditanya kunaon jika nu tunuh tahajud geus 30 poe teu eureun-eureun aku mah sia we artina naon di aku padahal daek didaekeun bisa dibisakeun alus dialuskeun mampu oge dimampukeun di balik urang aya Allah berarti sagala-galana Allah anu mere ka urang jadi urang mah teu walakaya tak eta disebut parawanten ngan kusabab ayeuna mah nu pinter asa pinter itu pinter ya pinter akhirna pinter lain dipigawe tapi pinter diadu-adu akhirna pasea dan nu bodoh mah tara pasea da ngarumasakeun maneh nu sok pasea mah nu pinter teu ngarti-ngarti anjir ari heuh aya nu bodoh pasea maneh mah hirup teh bodoh rumasa heuh ketang da urang oge sarua we bodoh beres coba nu pinter
pinter boloho mana mah gagabah kitab naon sok ngomong dek sapina jurumiah sulap topek dijan mantek ma'ani bayan balago dek alur luar majan apal urang mah sok debat tangtungkeun di mana tempatna nya garelo saurang oge nu pinter eta teh kari nu bodoh. Aduh dina politik anu sok pasea elit politik rakyat leutik mah tara pasea rakyat mengaduh yang serikeun aya jelema nu pasea kamari geuning zaman Anies Baswedan ditebuk bade ka saha Anies Baswedan nah hayang jika Jakarta hari ibu di mana di Jatinangor cinta reply dia hayang ka saha abdi mah Prabowo nah karunya we 3 kali eleh wae sehingga ibelah dinya hayang ka saha abdi mah Ganjar Pranowo nah dewasa jeung koloteun naon cirina eta misan kabeh teu pasea apa tapi ke elit politik burger pahereng jeung pasea nepi ka detik aya rencana anggeus kunaon mereka punya kepentingan sedangkan rakyat mah teu butuh amat ku politik bener deuk saha we nu mingkin ge anger biasana teu diturunan tatangga we nu melaan nya sok saragamkeun hati maka kita ngalus-ngalus saragam dalam pengajian karena saragam tak cirina eta pangaosan babari bangkrut nah kapan ibu-ibu mah ngagugu ka kiai hasil ngagugu ka salaki mun ceuk kiai wayahna Senin bodas manyu bodas kabeh salasa hejo kabeh Rabu borong kabeh Kamis ungu kabeh nepi ka Sabtu ceuk salaki riren mah ngaos teh naha jangar kana hulu beak tuh iya tak kudu jadi saragam mah hate bener dek NU dek Persis dek Muhammadiyah saragamkeun hate Persis Persatuan Islam saha umat Islam anu bersatu maka ngaranna Persatuan Islam Muhammadiyah Muhammad adalah nabi dia adalah pengikut apa orang teu pengikut Nabi Muhammad secara teu langsung urang oge Muhammadiyah Nahdlatul Ulama urang jelema-jelema anu nutur-nutur para ulama apa urang masa jelema bodoh nuturkeun para ulama secara teu langsung urang teh orang NU jadi dina awak kabeh teh aya Persisna aya NU-na aya Muhammadiyahna lamun ditempo tina ngaranna nah make jeung beda-beda nu tahlil ge nu sarupa eueuh sok lamun anu maot hayang nu tahlil nu tungkul nu ngideug nu muter la ilaha illallah ayo lagi dong lo ilo cenah mang nah tungkul tempok ke cenah kumaha nu tungkul ngadon sare jadi emang di budak ieu ngarah teu sare anu paling baur memutar sajam satengah tahlil illallah nah ada teh dahar racan buat pias banget bubar tahlil koloko itu buruan rada curiga orang mah isukan bawa-bawa acing teh aya si eta tahlilan batur bawa-bawa urang isuk acing teh diuleum ti tahlil si eta bae teh henteu ieu alhamdulillah tahlil poe Kamis poe Jumaah teh Jumaahan Bang Janing bagian ngahotib derep deuk ngahotib kan katempo biasna deubereun bati jangan alus ngahotibanan teh tungtungna bapak-bapak ibu-ibu bener cenah ahli wiridan jika udah ngetepung jeung Allah alah cukup apa aya nu keur usum Mbak anu ngatas namakeun Allah teh ngawangkung jeung malaikat anu nelpon Allah tah ieu mah lain nu tepung jeung Allah sing teu naon maneh ceramah teh make nyebutkeun tepung jeung Allah Nabi Musa wae teu sanggupeun ceuk Nabi Musa Gusti abdi hoyong ninggal gambaran salira Gusti kumaha ceuk Allah tuh tempo panon poe serat Gusti nempo panon poe ciptaan kami nyebut serat komo nempo kami nu nyieunna iya pada ahli wiridan nyebutkeun tepung jeung Allah mun tahayul teh bebeak jeung teh kumaha bentukna teh lamun maneh tepung jeung Allah naon cenah ranyai oh dia mah kica-kica rek nu tungkul rek nu agideug rek nu muter tetep nu dibaca mah la ilaha illallah ta eta eusina maka ilmu teh cicing dina tilu qalbi qauli fi'li qalbi hate kauli ucapan pilih pagawean maka kalau baheula ditempokeun barangna mun sasajen gawena kudu silih ajen mun parawanten gawena kudu ngamurnikeun tauhid kana la ilaha illallah lamun barangna kembang urang Islam
udah bisa nyengitan sakasa kabeh umat Islam sabab Allah wae Pak Kades bisa dihargaan batur hakikatna lain Pak Kades nu berharga tapi Allah nutupan Pak Kades toh Pak Kades bisa dihargaan batur lain Pak Kades anu berharga anu terhormat tapi Allah nutupan aib Pak Kades. Ibu bisa dihargaan ku batur lain ibu anu berharga tapi Allah nutupan aib ibu. Nana gerhana bisa dihargaan batur lain kuring anu berharga tapi Allah nutupan aib kuring. Allah nu boga manusia nutupan aib manusia. Pertanyaan, nah ari manusia bet ngabongkar aib jelema, ari urang makhluk di mana? Cicing. Allah wae nu bogana nutupan aib ibu, aib bapak, aib kuring, tapi nah urang manusia bet ngabongkar aib batur. Nah ari urang makhluk di mana lor? Berarti makhluk anu hatena sik-sik melik sulit hati hayang lalajo kasalahan batur teu sadar karena kaboring patutan diri sorangan. Oh maos Bron. Nah ya teh ieu mah mere teh kades mungkul. Bayong. Soba. Oh iya, soba teh. Lamun tiap ceramah dia aing mah bagja. Nuhun banyak sing parek milih sing deket rezeki anggang balai jauh cocok. Aya teh doa teh keur nu mere. Ari bapak anu bade umroh namina teh payayat acan mere mah moal makan di doa. Awe ngadoa nyalira. Gening aya kembang silih seungitan tutupan aib manusia. Gening aya duogan, naon aya duogan? Bawa kana cau, mun cau sasikat, mun pare sageugeus, lamun duogan samangar, lamun hijina. Oke. Kerennya ilmu kolot bala keren. Lamun cau sasikat, lamun pare sageugeus, duogan mah beda Pak, sasira. Islam bakal maju lamun jelema na geus sasira, sapamikiran, sapamadegan. Kunaon ayeuna Islam seuseut maju, jelemana loba pamikiran. Budak leutik digoda ku game online, pemuda digoda ku judi online, kolotna digoda ku pinjaman online. Nyaho urang oge da. Henteu mama teu kana online-onlinean kan kambang emok sarua. Inilah godaan. Batak simbol kolot baheula di bulan Muharram itu keren. Maka ilmu ku kolot baheula dibuktikan di nagawe. Batak baheula mah teu ngarti Quran, teu nyaho hadis, tapi akhlak geus mirip Quran jeung hadis. Ayeuna apal Quran, apal hadis, tapi akhlak anggang tina Quran jeung hadis. Wah, lain sabar ngomong nu mere kieu atuh, makan adeg lila ceramah teu nilai. Cuma kau Pak Yayat bade umroh cacat oke senadana bagi ngaharewas kewe cerakan terakhir dah itu dia ngomongkan karena ngomongkan abdi dia cenah ngomong nanti terus sangka cenahnya Ustaz Eta keur kaset cenah alus cenah mana maksudnya pemberian mereh henteu atau muji-muji anu paling baru mereh henteu muji henteu kalau dek doraka anu gitu nama teh jeung doraka mereh henteu terus muji henteu ngaledek jeung sisik malik pas eta Pak aya nu leuwih jero ternyata ilmu teh cicingna dina tilu rupa qalbi qauli fi'li bareng qalbi qauli itu monolog bapak yang ngapungkul Ari ya suantan ka kuping kadinya ibu satu qalbi qauli fi'li belah dia qalbi qauli fi'li belah dia qalbi qauli fi'li beda we ku bahasa Arab dasar bener mah anu ulang Sunda hate ucapan perbuatan cek urang Sunda tekad ucap apa
jelema nu boga ilmu bakal katempo tekadna, bakal katempo ucapanana, bakal katempo dina lampahna. Lamun jelema luhur ilmu ukur bibirna, alus orasina, alus wiridanana, tapi leungit pagaweanana. Pasian jalan. Aduh bah wios. Warta sanis. Aing mah demi Allah ceramah kakara di kieu mah. Yo tempo dina YouTube, dina Facebook, eueuh anu ceramah tuh song eueuh Pak. Di dieu mah kembangkeun budaya kieu teh nya. Tapi ka urang unggul ulah ka batur. Tekad, ucap, lampah. Jelema nu boga ilmu bakal katempo tekadna, bakal katempo ucapna, bakal katempo lampahna. Goreng lamun jelema atas nama boga ilmu, tapi batur nyeri hate ku bibirna, hate kusut wae, tapi pagawean goreng wae. Di mana eta ilmuna ukur samet hafalan can jadi amalan. Sakatu deui. Tah ilmu urang teh karek samet di dieu. Sararea gitu Pak. Nana gerhana sarua, bapak sarua, ibu sarua, mata paingan kuring teu hayang disebut al-mukarram, teu sudi disebut ustad, mung disebut kiai, komo beditur disebut ulama, mung nolak demi Allah. Nama bejeng nolak sabab kuring teu butuh gelar, tapi kuring nyaho kana gawe saenggeus boga gelar. Pak kades moal hayang jadi kades, lamun apal gawe na jadi kades. Ku sabab hayang teh kudu apal kana gawe. Umar bin Khattab ditunjuk jadi pamimpin nyegruk ceurik 7 poe 7 peuting kunaon nyaho kana gawena rakyat lapar Umar nu bakal ditanya jelema miskin Umar nu bakal ditanya kalaparan Umar nu bakal dipeta pertanggungjawabanana mata Umar mung jadi pamimpin sabab ngarti kana gawena nu ayeuna geus ada kurangan anu ayeuna jara di pejabat naboga MCX dulu nabah ade aspin dikat disebutna bade ka dia iya kalau dia di mana ibu teh ke kieu we tuh nana gerhana disebut ustad mung disebut kiai mung disebut ulama mung naha sabab kuring teu butuh gelar manusia tapi kuring ngarti kana gawe saenggeus jadi ustad. Naon tugas ustad kiai ajengan warasatul anbiya pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun naon ka ustad kiai? Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean. Da iku duit mah urang sok babari poho kana ceramah. Nabi ngawariskeun unggal peuting tahajud baru sampean ladang tahajud. Gerang ngacung ustad, gerang ngacung kiai, gerang ngacung ulama. Nah bener orang baru sampean ladang tahajud, nu jelas nama baru sampean lantaran asam urat jeung kalingsir. Apakah orang geus berhak nyandang gelar ustad kiai hambura aja daripada airnya jauh. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting, duhana unggal poe. Ustad nu mana nu duha unggal poe, tahajudna unggal peuting. Mana pikiran kadinya tah. Kata teu hararayang disebut ustad ge teu harari deui. Ari heuh. Ibu cenah 5 pangaosan, ibu cenah ngiblatna ka Siti Khadijah, cikan urang uji. Siti Khadijah mah tara pernah ngabaeudan salaki. Coba ieu. Can meujeuh disebut ahli pangaosan. Sabab can katempo ahli dina peribadahanan. Aduh. Aku mah sering bisa ngabaeudan salaki. Uyuhannya salakina kuat. Nabi ngawariskeun bager, ustad nu mana nu geus bager. Sabda ieu mah bahan tapakuran sararea. Nabi teh ngawariskeun bager, mana bukti ka bageurna Nabi? Ya Rasul aya korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk disayur dibikeun. Nana gerhana boga jam penta ku ibu dibikeun moal. Ah ibu teh eta teh suudon. Ai banyak urang salila ngadeunkeun salamat teh bare res hate buat kieu hate. Ku kalalotor.
tapi kuring yakin ibu nyebut moal teh yakin mama kejeung yakin nana gerhana lain ustad nana gerhana lain kiai nana gerhana lain ulama nana gerhana calana biasa baju biasa ngomong biasa berarti kuring adalah manusia biasa lain manusia luar biasa mata sikap ibu bapak ka kuring biasa-biasa kebodo datang urang keprok da lain jabati keren inilah kolbi kauli pilih jadi jelema nu boga ilmu kaciri hatena herang ngomong natara nyigeng pagaweanana teu oleh tawado sabab ilmuna deuk dibawa ngahargaan batur nganggap batur lebih alus batan urang batur lebih hebat batan urang batur lebih mulia batan urang lamun di antara ieu kabeh jelema pinter maka nu bodoh iwal ti kuring lamun urang dieu kabeh ahli ibadah maka nu ngadul ibadah iwal ti kuring lamun urang dia calerdas maka nu boloho iwal ti kuring sehingga kuring dididik ku Allah teh keur ngahargaan sasama hirup sabab batur dianggap lebih mulia batan kuring lain kuring kudu menta di ajaran batur tapi kuring kudu bisa ngajaran batur badak sok da bener mun ibu hayang di ajaran batur ibu heula ngajaran batur ai di ajan batur hayang ikeun ka batur jam motrot di ajan lain dicabok gitu. Kuncina adalah hati. Tah ieu teh disebut teh budaya. Ai budaya teh nada, ai nada teh tradisi, ai tradisi teh kabiasaan. Leungit budaya, leungit bangsana, leungit budaya, leungit kabiasaan. Di urang kamari Idul Fitri kolot baheula sok nyieun rantang dieusian ku kadaharan anterkeun nyai ka dulur maneh dituliskeun dulurna hiji-hiji sangkan budak wawuh jeung dulur poe ayeuna geus leungit akhirna bandungan ku ibu dulur asa batur batur asa dulur teu cara dulur nu beunghar kakara di aku eta mah wargi abdi coba dulur sangsara kalau hajat ngadak-ngadak dulur nu sangsara jadi babu dadakan leungit budaya di mana teh? Oh sekdes, oh sekretaris desa, oh ada loba aya kaul umum, aya kaul perangkat desa depan lain dua. Ibu mah rakyat biasa. Ayo berapa? Dikasurian di sini mama cenah rakyat biasa aduh ampun ya Allah dan bersyukur ya lain berenya ada tadi kayak gitu abdi kakolot cing teh mah doakeun abdi rek kamana cenah maneh cing teh perbatasan Sumedang bejana mah Jatinangor ieu teh naon lain resmi oh jangan didoakeun ku masing hasil tadi mah beungeut abdi teh berwibawa ibu polisi kuat Ustaz Damang TNI Ustaz Damang Pak Kades misalnya Ustaz Damang nah ada naik kapal mau doa ya dong dijabah ngadak-ngadak walau diroba jadi banget bereun kabuktina harayan mere sararea bener ya abdi tadi tuluh Pak Kades banget abdi wibawa naik kaluhur panggung diroba jadi banget bereun tapi ka eta rakyat biasa ge hayang mere kumaha tuh berartinya mau mere anu boga pardi ya berartinya budaya nada tradisi kebiasaan jumsi RT teh seukeut jumsi KB dipatok tajalan teh berjumsi si A si B si C bersih pajumaah ayeuna mah boro-boro RT kades we geus moal seukeut ngomong kita jumsi kumaha ceuk rakyat jeung we nu menang BLT wungkul leungit budaya gotong royong leungit budaya kebersamaan tak kudu nama kades teh sok deui teh kayak gitu teh sabalikna ilmu urang alhamdulillah karek samut bibir gedong sigrong mobil mewah sawalega ceuk ibu teh alhamdulillah ya Allah mama rezeki boga sawalega dahar mirasa budak jarugala alhamdulillah teh kudu aya gawe di mana gawena tulung nu butuh talang nu susah berat tempo rakyat leutik gerak tempo fakir miskin sok bantuan ku harta ibu lamun bener alhamdulillah ieu mah alhamdulillah dibaca IBLT hayang tapi ka RT dicarekan RT kelo RW edan jeung kunaon mah batur menang BLT aing teu yai
mah bener palinter ide nanti aralus. Sini Pak. Ya di dia ya Pak, tidak yang bagus. Oh, dohon, usul ibu tanya. Ibu no usul duitnya pada asal ini tuh. Ibu mah sakadar usul wukur. Lamun bener ibu beunghar gedong boga sawalega alhamdulillah buktikan ku daek nulung nu butuh nalang nu susah. Ieu mah alhamdulillah kana BLT hayang RT dicarekan RW gelo RT edan batur hayang menang batur urang mah hayang menang BLT nanaonan huruf kitu. Berarti leungit alhamdulillah kaharta. Kasihan jalan deui. Bios tong nyarita abdi mah rakyat biasa tau. Da aya rakyat biasa, rakyat luar biasa. Nu penting mah 50 we jeung 100. Aduh ampun ya. Geus asup kana Muharram. Jadi pada dasarnya kunci hirup itu adalah lamun ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki alus-alusna bapak kades nyian program hampura hareupeun jelema nu kotor hate mah bakal ngomongkeun de asa kapuji teuing panas ya. Saalus-alusna ibu pengajian tetep hareupeun jelema nu ngewa mah bakal ngomongkeun ti marana bieu pangaosan teu arari mending we jiga urang tawado hirup mah si eta ngomong tawado tapi ngomongkeun batur asal lieur hirup tong ngaladenan jelema nu kotor hate. Nah bisa sarwana tong ngaladenan jelema nu kotor hate bisa sarwana mata nada ngeunah soteh lamun katempo nada adan ngeunah make nada Allahu Akbar punten ceradu mah anti nada ku masih lain sok adan leungit ke nada Allahu Akbar hayalah sholat Allahu Akbar yakin udah mah Allah nu ka masjid gitu saking gumbung make nada ngaji ngeunah make nada a'udzubillahi minasyaitonir rajim make nada urang Sunda baheula boga nada naon ngaranna sawer panganten mulungbung jalan rahayu ngebat jalan nala rabi awora kedah tiap dus kaniakeun gitu maksudnya awora kedah ucap amal nyubadanan kewajiban tapi nakudu sabanding ti lahir nepi ka bakti wur-awur kembang malati wur-awur kembang kasturi wur diawur-awur kaheman diawur-awur kanyaah diawur-awur ka asih wur jadi mah pemirakyat anu luar biasa mah 100 pemirakyat biasa mah 50 gitu oh gitu itu ciri oh kakar apa atau lamun boga 10 mah rakyat luar biasa rakyat biasa jadi rakyat B aja gitu nada menang P alus we ngan ulah coba-coba Fatihah make nada eta diomongin Bapak ngimaman di tukang 60 eta maca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin deuk kumaha amina coba jadi nu teu meunang teh pahili orang Sunda deui nu boga tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran eta makan da agama tong sok ngagenggeureukeun pagawean batur da urang mah moal sanggup jadi batur jeung urang lain pelaku jiga batur mangga bisi bapak ngageureun urang eueuh kapalegan ceramah teh sok naik bapak ceramah di dia pingsan tapi kalau cerukan jadi kades teh lamun pak kades kasih geung disebut teu balik jadi kades
pikeun saminggu Bapak Kades kasih itu mau teu mengikut. Jadi Kades ayeuna maruk teu riweuh jeung hareupan rakyat kahayang ngaloba batak talung jadi ustad dipikir-pikir. Nah, ustad batuk saeutik amplop biji. Coba Kades dek tausiah dek ceramah dek sambutan dinu hajat ge bobol duit kudu merek. Atau saya abdi mah jadi ustad moal jadi Kades. Sok bae Pak Kades tuluykeun dek 3 periode ge bae karena ibu antep cenah ku Pak Kades 3 periode 8 kali 3 sabar tahun karena antep lah sakaos ari hayangeun tuluykeun ka dieu kurang-kurang mah entong rakyat mah entong lalajo we ya bisi teu kamentalan bisi teu kamentalan maka nada itu menang make nada ngantong pahili ibu resep dangdut silahkan tapi ulah pahili jeung ada ya dangdut seandainya aku dapat bertemu Tuhan akan kutanyakan tentang dirimu begitu indah di mataku cinta sejati diriku seandainya aku bersatu denganmu. Oh, lamun eureun jadi ustad dan milon akademik menang. Suarana halus sekarang. Si Saiful Jamil kerebek goreng. Semua ayam modal. Tunjukkan kemana langkahku ini dalam hidup dalam cinta dia yang paling ku sayang tuh lumayan halus padahal ya muji mah urang rek sorangan dangdut ngantong pahili jeung adan lamun adan jika dangdutan digemuk masjid ayalah sholat ayalah sholat iya disebut lomba hiri-hiri tampian pagirang-girang pancurahkeun anteng ceramah bagian keras aya Habib Rizik jeung Habib Bahar ceramah bagian lontong aya Abu Yamuhyiddin ti Sumedang ceramah bagian maca sholawat aya Kiai Haji Salimul Apip ti Kutawaringin ceramah hayang nu jigah koboy aya Epi Effendi makelakeun jaket kulit ceramah nu hayang jiga ojek online kurang so, gumantung sakar resep masing-masing aya atuh nu resep ka kuring heupe aya nu ngewa tong maksakeun jalan gede keneh leuwih hade mantap resep lah aya itu nu mantap teh kitu pan judulna teh aya nu resep aya nu ngewa gitu Pak lamun ieu kabeh resep sok tuluykeun ceramah nepi ka beresnya lamun aya nu ngewa tong maksakeun maneh jalan gede wih patak cirian gua Pak lamun anu balik berarti si eta nu sisih balik kan akhirnya mau tulus balik ngangkat tempo dina seuri tempo nu bebas hati barak-batak si eta sulit hati seuri lagi kieu insya Allah datang ka ieu borolong nyiksa diri sebenarnya mah hirup watak gerapikeun sifat ngewa ka batur boro-boro kanu bener kanu salah ge ulah pernah mika ngewa sabab urang ge sarua boga kasalahan nu sarupa jiga batur batur judi, batur mabok, batur zina, tong geuleuh karena dosa batur, tong nyeungseuikeun dosa batur, kade urang ge boga dosa nu leuwih ti judi, leuwih ti zina, leuwih ti mabok. Naon eta sombong saenggeus urang ngalakukeun ibadah, maka sombong pangkatna iblis. Iblis ahli ibadah, iblis ahli masjid, iblis ahli Quran, iblis teh hebat, 80% ilmu iblis menguasai, tapi iblis naha teu jadi kakasih Allah, sabab iblis boga sifat sombongna. Nu paling paur urang Pak, tahajud henteu, duha henteu, baca Quran boro-boro ka masjid jarang ai sombong geus tiba heula buah-buah iblis teh ieu guruna well bener asli kunaon ge urang sediayakeun muharaman bongkar banyak tak mang matara tara muharaman wiyo nya tak mang maosok heupe nah habet kitu silih hargaan kuring mah datara tara muharaman kuring mah kan
aya ieu teh duit edek nyumbang we kana panggung-panggung wae mah ngan kuring moal datang lebih pantas, lebih halus, lebih berharga Pak katimbang duit teu datang dirina teu datang isu mah cobrot di tukang nu kieu atuh tanduk hayang pasea teh tah geuleuh atuh nah bisa gitu tadi kopi ya baik menikah ibu di jilbab apakah geus di jilbab jeung hate-hatena lamun jilbab ieu mah babari ibu tinggal meuli tapi nu hese mah tah jilbab mata batin lamun ibu geus bisa di jilbab ieu tuluykeun jilbaban hate jilbaban panon jilbaban ceulit jilbaban bibir lamun ibu geus bisa di jilbab jaga bibir tong ngomongkeun batur jaga ceulit tong resep gosip jaga panon ulah nepi ka molototan ta eta jilbab jilbab badak pegeletet wae jilbab badak ngagosip wae jilbab badak ngomongkeun wae nu kitu di jilbab karek di jilbab lahirna can nepi kana batinna aduh tempo bapak-bapak bari ngarep ka ibu lebot ayeuna bapak di kopiah meunang alus ulah nurutan kuring ulah da teu hayang diturutan bapak geus di kopiah pe kan kopiah teh munian sirah aya anu leuwih tibatan eta lain sakadar munian sirah gerabunian eusi sirah naon pamikiran na teu era di kopiah parasea banyak teu era di kopiah tapi parasea apan kopiah teh lambang nutupan sirah bunian atuh jeung besi sirah mata kalau mundur pasea piceun heula kopiahna era jadi aya makna syariat aya makna hakikat salat oge sarua aya makna syariat aya makna hakikat salat dina makna syariat wajah tu wajhiya lillati fatara samawati wal ard alus bacaanana alus teu bacaanana wajah tu wajhiya lillati fatara alus teu bacaanana oke lamun alus bacaan salat kudu alus jeung ucapan sampai salat tapi naha alus bacaan tapi geus salat loba jelema nyeri hate ku bibirna loba jelema kalede ku bibirna loba jelema rendah ku bibirna di mana eta bacaan salat anu meunahna karek sama keur salat di luar salat geus goreng deui well bari mana hana anu kitu teh geus bener deui mah mata ada jegorengnya makna syariat aya makna hakikat mata orang syariat ngawangkung jeung orang syariat nyambung orang syariat ngawangkung jeung orang hakikat moal nyambung sebab orang syariat malah mikiran dunia orang hakikat malah mikiran dunia tapi mikiran akhirat contoh orang syariat ibu dihina nyeri hate diledek nyeri hate difitnah nyeri hate dituding nyeri hate bungan ibu mikirna secara syariat tapi coba ibu mikir secara hakikatnya disengajang ke alam pageto alam itu tuh alam akhirat ibu diledek batur kena tutup umur 70 tahun beres penghinaan anak 80 tahun beres penghinaan anak tapi akhirat hina nasana 6 ibu dihina batur dan rek batur dipita batur artinya Allah telah memuliakan ibu ku penghinaan batur lain di dunia tapi engke di akhirat tapi sabalikna jelema nu ngahina Allah ngahinakeun di akhirat sana 6 mana yang utang kada bisa teu harti ya ibu dihina batur, diledek batur, dipita batur, dituding batur, nyeri. Sebab ibu mikiran secara syariatnya. Tapi coba pikiran secara alam hakikat, ibu dihina, diledek, dicaci, moal nyeri. Artinya Allah dengan muliakan ibu kupang hinaan batur dengan syarat ibu tengalawan nalika ibu dihina batur. Mulia di akhirat, hina di alam dunia. Tapi sabalikna jelema nu ngahina ka awak ibu di dunia mulia, tapi di akhirat hina seumur umur. Mangga lembok tatu sararea. Maka puntennya anu sok ngahina batur bibir ada di kaputnya geuleuh aing mah teh maka na ceburengna aya alam dunia aya alam akhirat aya lahir aya bayayat bade umroh syariatna bade umroh hakikatna tepungan naon nu kudu tepungan hiji inung bapa nama gejeng inung bapa di ditu teh aya ibadah sa'i teh konsepna lim simbolna Siti Hajar borosot lahir Ismail hayang Yusuf nepi ka pinareupna teu aya cayan kukuringan 7 balikan di sofa nepi ka marwah naon eta maknana perjuangan indung belaan nu ngaran anak lapar indung lapar anak nyeri indung nyeri anak balikeun ayeuna aya teh indung nyeri anak nu nyeri aya teh indung sangsara anak nu sangsara oh aya oge hampara dibalik indung beunghar anak ge milu beunghar maka ibadah sa'i teh payayat 7 balikan kumpul ingat di sofa nepi ka marwah perjuangan indung kalau jadi anak maka cepuring salat
percuma, zakat percuma, maca Quran percuma, pengajian percuma, segala rupa percuma. Lamun urang perkara alus ka batur goreng ka indung bapak nyurucut cai panon indung murah kana pipi lantaran nyeri hate ku kalkawan anak salat zakat saum ibadah jadi tolak teu ditarima lantaran indung nyeri hate ku sifat jeung lampahna we ya cek kuring oge makna jero eta ibadah sangit ari karek kukulilingan di ditu mah babari teuing geus sopak ka marwah tiang muriling tapi sabalikna Pak inget karena dosa urang karena jadi indung jeung bapak urang cantang tuh jelema lebih kasadar lebih kadinya bener asli indung lapar melaan saha laparna indung melaan anak indung capek melaan anak indung ripuh melaan anak baheula ibu minta duit ka kolot-kolot teu mere lantaran kutu boga ayeuna ngariung ibu hayang mere duit ka kolot ibu curi lantaran kolotna geus eueuh ruk ku padung rap ku lemah katuruban tanda beureum kajeng moceak maratan jagat ngajerit maratan langit ukur tutunggul anu ngajentul di luhur kubur matak lamun deuk alus ayeuna mumpang meumpeuh keur araya gedong urang mewah buah kolot mau usum hujan imahna nyacrakan eueun mang menerkeun baju urang aralus buah kolot masa potong teu kabeuli dahar urang ngarareunah buah kolot mah beas mahal teu kapeser maka hakikatna amal ibadah nu dipikarido ku Allah dipikarido heula ku indung bapana kakala Allah pikarido weh Allah teu dah kata urang mah pakade mun nenet-nenetan tara minta doa ka sasangka indung mah doakeun abdi ka mana-maneh ka mana itu Bunisari Banyu Resmi ka Banyu Resmi cenah kumaha didoakeun sing hasil ieu teh doa indung da tukang sono ngajentul tadi teh hasil-hasil nah eta teh lain tah doa ka indung lain deuk kitu gawe teh sip banget di sini badak indung asli ulah kuburan batur di alus-alus kuburan indung nepi ka ramat pujungku ulah ika batur suntangan ika kolot pun tan kitu becus budak nahaon kitu peta tuh bah cigana ieu hayang ngulung kurang deui ke 2026 lah aya nama geus waktu lagi batak lalakuan kahirupan manusia mah di dinya tempatna ladang muharaman teh atuh-atuh alus-alus ka kolot ibu ladang muharam teh atuh mun pamajikan alus-alus ka salaki ibu ladang muharaman teh atuh lamun dulur alus-alus jeung dulur ibu nah tilu berupa ancaman salat ditolak zakat ditolak saum ditolak ibadah ditolak hiji sapanjang anak goreng patut ka indung bapana dua sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina tilu sapanjang dulur goreng jeung dulurna mangga terjemahkeun ku masing-masing salat ditolak zakat ditolak saum ditolak sapanjang anak goreng patut ka indung bapana dua pamajikan goreng patut ka salakina tilu dulur goreng jeung cek goreng naon sok salat ibu hayang ditampa mah babari tinggal nu tilu tadi pigawe ka indung alus ka salaki alus ka dulur alus beres hirup salat alus bibir kamana karep ngomongkeun batur mika ngewa batur mika rujit batur ai si eta salat henteu kitu berarti karek salat secara syarat jeung rukun can salat seperti dina perkara saenggeus salat mah can dipigawe bener aya salat aya ruku naon makna dina hirup subhana rabbiyal azim gitu geuning aya nu sababaraha jawabanna subhana rabbiyal azim aya nu make wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi tanu gelah di mah teu subhana rabbiyal azim tanu gelah di mah beda subhana rabbiyal azim tanpa wa bihamdihi banyak teuing jahel makna dina hirup tawadu hirup rukut ini dia buka Jepang baca orang Jepang kali kata geromai hai masa kampurannya kuring 40 tahun iya 40 tahun mun bapak di umur 40 hiji 42 43 44 tapi kaluhur ulah suntangan ka kuring budak ora 40 maka kolot temenang suntangan ka kuring deuk suntangan mawayahna 39 ka hanap secara umur Bayayat usia berapa tahun Pak? 42 berarti abdi nu kudu hormat ka bayayat lain bayayat ka abdi nah secara umur ge ilmu geus pepek
buka anak, buka pemajikan, ngalaman di baudan ku pemajikan, ngalaman di baudan ku anak. Coba orang 40 can bukan naon-naon, teu ngalaman di baudan pemajikan can gablek. Jadi ilmu maya di bapak. Pakade suswa. Pak hiji, berarti abdi kudu hormat ka pakade. Lain pakade ka urang. Ada. Kata cek ibu-ibu, bener cenah paya ya Pak tua, bener cenah Pak Kades Pak hiji, Ustad 40, nah cenah asa jauh marah Ustad gitu. Demi Allah kadenge tak, demi Allah kadenge. Teuing saha abdi teu ngomong gitu. Itu dosa. 40 ada 84. Berarti 40, berarti paya ya Pak 80 banyak. Iya, tampak ngomongkan. Nah, cenah kades benda geus kolot cenah ieu ustaz cenah morakeun itu tuh. Atuing, atuh teu apa? Ta eta jika jika dia ada kumis teu datang, jamal teu datang. Atau kubatur teh disebut ustaz bid'ah. Nah, dewe jamal teh. Oh, cenah ustaz anak bid'ah, nah, eueuh jamotan. Dan nabi ge baheula jamotan. Aya dijawab, "Ai teh jadi rek masakeun maneh." Biraku jangan mer ditapalkeun. Itu jadi atuh bare kumaha. Tapi ka sunah Rasul teh dianggap jangot teh sia teh. Cing lah kalau bapak saya antara jangot teh jangot atuh. Ai salat dalam tong keneh nu kitu digugulukeun lieu heuh. Sing alus ka indung ka bapak, sing alus ka salaki, sing alus ka dulu. Ibu, mana barangkali yatim aya? Mana sok ka dieu naik. Dek, ayah seberapa kurang, Pak seperti ya. Wah, kau untuk duit katanya. Wah, bawa ada. Ampuranya, anu sudah hati, wayahna istighfar. Disangkana kuring menang panyawer teh digubuk. Padahal mah jujur, kuring apal di desa aya budak yatim anu lebih berhak tibatan kuring. Jadi ieu teh disalurkeun ka urang kali yatim. Jadi anu tadi ngomongkeun, nya Ustaz kitu mah kijing dari pasaweran. Wilujeng bareng banget. Saha nu goreng hate teh? Naon Ustaz kitu mah kijing dari pasaweran. Disangkan meureun urang teh kikituan teh meureun keur urang lain, urang ge apa? Aya budak yatim anu kudu leuwih dibelaan ku urang. Aditya Kusuma. Mana deh? Ya, Aditya Kusuma teh ya. Oh sanes. Oh. Hiji dua tiga. Cynthia Ayu. Bang Edin bos bako. Nah, ini iya udut. Urut tuh bos bako. Bos bako bapak teh. Tengah aku ibu. Bos bako asalnya senang masyarakat. Anu dipanggil ke panggung. So, panggung ke panggil. Aditya Kusuma, Cynthia Ayu, Jajang Muhammad Iqbal. Bagas, beli ya kira, sok tenang. Ibu, anu 150 mah geus naik, tah ayeuna mah tinggal ngumpulkeun anu 10 ka handap. Mangga ku gelar sorban sok. Gelar sorban mah itu sebar urang kan. Yuk, mana yuk? Sorban mana? Sok, Pak. Abdi bari manggilannya. Sok, Bu. Aditya Kusuma mana? Cynthia Ayu. Yuk, Dit, buru naik, Dit. Adit, bayangan orang dicuekin. Jajang Muhammad Iqbal, Siswa Herawati. Dia baca aku sorangan. Baik pokolotot deh. Siswa Herawati Nusalam mengetik lain kurang baca. Diana Putra, Sinta, Agung Kurniawan, Nita, Naila Hasna Kamila, Sipa Najwa, Febri Latif Nugraha, Aisyah Rafi Gustian. Abdi nabi anak yatim punten nini yatim teu ditampi. Mbah yatim teh
kosong eta Siap, urang sok ya. bahekeun eta. Di dia mah 13, ya hiji 2 3 4 5. Potongin gitu. Oh, foto. Tiasa apa sok? Sok. Asal orang nuker di Jakarta budak yatim nah sok. Barangkali abdi yatim di mana di Bengkulu antong. Sok, mios ibu barangkali nate ka dia tapi ibuna ka dia naik we sok. Aditya Kusuma mana bos bakota teh? Ning eueuh. Mana? Oh, ngena teh. Oh, atos tadi sana teh. Aditya Kusuma, Cynthia Ayu, Cinta ngacung Aditya Kusuma. Oh berarti aja Cynthia Ayu. Ah ya. Jajang Muhammad Iqbal. Kamu Jajang lain. Siwa Siska Herawati. Mana Siska? Enggak. Diana Putra. Ibu, sok wakilan. Diana Putra Sinta wakilan sok Bu Pak. Oh ya. Agung Kurniawan. Mana Gung? Agung Kurniawan mana? Yuk, Gung. Nita. Sakit, saha tuh nu bade ngawakilan? Bu Nita wakilan. Caket ibu jeung Nita. Abdi mah caketna jeung Nita Talia. Naila Hasna Kamila. Kamu Naila Hasna Kamila. Sipa Najwa mana? Atau saya Febri Latif Nugraha. Ah sini Febri. Aisyah. Oh iya. Rapi Gustian. 1 2 3 4 5 6 7 8. Iya 13. Iya 2 5 deui. Ya. Berarti 4 deui. Coba. Aditya Kusuma. Wi osok wakil. Ku bapak osok. Teu naon sok wakilan. Mana anu kelas sama geus bebendangan acan. Nah, boleh ngiet teh kemana? Ode bangka. Sallallahu bari mantosan bari kitu ah. Bari maca selawat. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Kayak yatim.
anu kalangkung termasuk bisa jadi anu luar desa ieu geus sok teu naon Pak asal aya di dieu. Oh dere ulah aya yatim nu kalangkung urang kamu sakola teh ulah aya yatim pilih ieu nu kadantangan sang ieu ternyata masih kene aya sok masuk saurna cangket masjid ayeuna ngantunkeun sampai ningal we anak doakeun ku urang sadayana almarhumah Rupina sing ditampi iman Islamna maot dina kaayaan husnul khotimah dina kaayaan alam padang poe panjang nagara Tanjung Sampurna. Allahumma parin panghapus dosa-dosa anjeunna salami aya di alam dunia malah magar urang sakabehna pidoa ka anjeunna ditempatkeun di tempat tempang mulia-muliana dicaamkeun alam kuburna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.